Para mitra pamiyarsa, wilujeng tepang dangu serang acara matuh dongeng enteng pangbeberahmana. Mangjaya sapara kanca baden raskeun hanca dongeng nuka tunda carios nyambung judulna, Rukmini Nagihpati. Ye dongeng karangan Bapak Tatang alias Ua Tatang, ayeuna para mitra nincak bagian ka-5. Para mitra kaum dangu, dongeng parantos dugi kanalika ieu para wargi sadaya ngobrol antawis Jang Pardi jeung Rukmininya. Mangga urang teraskeun para wargi sadaya, atuh mudah-mudahan acara ieu tiasa nyugemakeun etang-etang hiburan pangbeberahmana. Mang Jaya sapara kanca ngaturkeun wilujeng ngadangukeun mugi katampi kalayan kabingahan. Sakali deui para mitra carios nyambung judulna nyaeta Rukmini Nagihpati. Kumaha ieu dongengna naon nagih-nagih pati kieu boboa cenah para wargi boboa. Boboa atuh mangga urang lajengkeun para mitra sadaya. Jang Pardi harita para wargi rada panjang lebar cumarita bari ceuk batina ngaraskeun ka jiwa awewe dumeh jiwa awewe teh nyaeta kitu aya paribasa heureut deuleu Pondok Lengka. Juuhah kuci mata tapi sabalikna keur Nyi Rukmini mah teu boga sifat kitu. Nu dikedalkeun ka Jang Pardi malah ngabogaan cita-cita hayang sadarajat dina bab kawani jeung kapinteranana ciga jiwa lalaki. Kang, salami abdi gumelar ka alam dunya ku perantawisan dilahirkeun tuk dugi ka danget ieu. Asa namean nguping cariosan pameget anu ngajantenkeun kabingah hate abdi, Kang. Upami atos teh mah asa dipasihan Mas Interna Berlian, buktosna salira Akang sasauran kitu nawiskeun ageung kadeudeuh jembar kanyaah ka diri abdi. Tiasa ngagamarkeun kana darajat kaum istri. Saur Akang jiwa istri mah aya paripaos heureut deuleu Pondok Lengka di bubuh deeta kuci mata. Atanapi gampil juuh cimata. Nanging hatur punten Kang, kanggo abdi mah leres oge kasebat jiwa istri. Ulah disamikeun sareng istri anu sanes anu ngagaduhan sifat kitu. Nu hartosna sanos abdi kasebat jiwa istri tetep we kanggo abdi mah. Hoyong satingkat sadarajat sareng darajat pameget. Naon lepatna upami abdi tiasa midamel hiji padamelan pameget. Pameget janten pangkat, abdi gohoyong janten pangkat. Pameget palinter, abdi gohoyong pinter. Pameget tiasa ngadamal kapal udara, naon lepatna abdi ge tiasa ngadamal kapal udara. Nanging hatur punten, abdi gaduh cita-cita kitu teh sanes bade dianggo marentah atanapi bade ngaluluhuran harkat darajat pameget. Atanapi abdi alim dijajah ku caroge. Tetep caroge hiji panutan lahir wajib didama-dama kunu janten garwana. Kitu pamadegan atanapi cita-cita abdi teh Kang. Upami istri paling termarupina dina parantos ngawangun rumah tangga teh moal sagala ngandelkeun ti pameget teuing Kang. Sakedik ageungna tiasa ngabantu kana karepot anu janten caroge. Anu mawi upami abdi tos ngarangkep sareng Akang, lajeng abdi barang damal atanapi resep diajar kana seni, terutama seni bela diri. Akang ulah ngaraos dihinakeun ku abdi. Kajabi upami abdi midamel hiji kalakuan nu nyimpang tina dasar hukum, hukum agama atanapi hukum dari gama. Jelas nama gaduh kalakuan awon tah didinya name abdi wagel ku Akang. Malih teu aya lepatna abdi disiksa ge ku Akang. Ceuk Nyi Rukmini panjang lebar harita para mitra ngebrehkeun sakur cita-citana. Hapunten para wargi sadaya, mangga urang teraskeun. Nyari nyai boga cita-cita kitu mah teu naon-naon da nya ketang. Diteang kadinya nama eueuh salahna jiwa awewe ngabogaan pangarti atau pangabisa. Tema Jang Pardi ukur sakitu nu satuluyna ngobrol kana urusan sejen meni arupleg naker. Ari katamah-tamah hari tamang darta jeung pamajikanana geus daratang ti kebon. Atuh Jang Pardi asa kajongjonan ngobrolna. Keun anu keur ngobrol upleg sina jongjon, caturkeun harita sajona Jang Pardi ka imah Mang Darta. Tuluy ngobrol jeung Nyi Rukmini teh saurang budak jajaka nu piumureun moal sabarabeda ti umur Jang Pardi demi katelah santa, anakna tangelan pasasmita. Manehna nyahuan yen Jang Pardi unggah ka imah Mang Darta
Samalajang pardi keur leumpang keneh geges katingalieun ku Santa. Atuh harita Santa gentak init bebeja ka Pasasmita. Yen manehna ningali Jang Pardi unggah ka imah Mang Darta. Puguh we Pasasmita nafsu kalayan ngakegero Musa badegana nukeur sasapu di buruan. Musa. Musa. Pasasmita cocorwokan siga nu nyeung ngageroan nu jauh. Kulana mah? Kadieu. Mangga mah? Sirilik Musa nyampeurkeun terus unggah ka tepas. Bari nyuplak duduk kuy sarta dituna di handap. Bade aya pikir saya naon cu? Ari si lain gableg gembir teh. Pasasmita ujug-ujug nyarita kasar para mitra ka Mang Musa teh. Aduh pugu we Mang Musa ngarasa kaget. Kantenan we ama dupi kitu. Musa neuteu. Pangakuan gableg gembir tapi dewek ngomong teu diperhatikeun sia. Malah caritaan ti dewek asup tiga gembir kenca kaluar tiga gembir katuhu. Samore cainya daun talus utabak-tabak na acan sia. Kamari dewek ipat-ipatan kasia. Kudu benang diandalkeun. Kudu bisa nalingakeun perkara si Pardi bisi datang deui ka gogobrog na Sidarta. Buktina si Pardi geus jajangkor deui ka gogobrog balak Sidarta. Rek di mana benang diandalkeun sia teh juri? Ngomong kawas dua, rek satia, rek satuhu kanu jadi dunungan. Rek nurut kana segara parentah dewek. Buktina kawas kitu patut sia. Buak we sia. Si gableg, si bau ento gernyi lenglem sia. Si pedagung, bolokokok sia. Pasasmita nyarekan beak bersih di barung kurupa penget nukenek lir besi atah belum. Kepunten aman hidupi. Yang parti dia angkat ke bumi na Mang Darta teh susaha sun. Cek si sana anak Iwarso. Sun Iwara ngaran ngabartosan nama. Iya cikene. Pasasmita teu waleh sasentak. Sun tepang di mana Jang Santa sareng Jang Pardi teh mah? Musa talete. Mondong diajar bawe ya talete sajuri. Paduol di sia. Sun ulah wak ka banyu mah sun teu aya lepatna abdi tumaros kitu teh naroskeun. Jang Santa tepang sareng Jang Pardi teh di mana sun? Jalan Jang Pardi mah kamari angkat ka eyangna malih ka uning aku ama oge sareng ku ibu. Kalian anjeun ge satu acana bari angkat teh wawartos heula ka ama. Mamuy abdi naroskeun iraha Jang Santa tepang sareng Jang Pardi sareng nang katingal ku Jang Santa perkawis Jang Pardi sumbing ka Mang Darta kitu. Teu percaya si leung teh juri. Sanes teu percaya teh mung kang abdi mah sia kira ngartos we ama. Ongkoh Jang Pardi angkat ka eyangna nang ayeuna ka Uninga ku Mang Santa, ku Jang Santa ka bumi na Mang Darta. Pamikitu mah Jang Pardi teh kamari angkatna teh teu wawartos bade ka eyangna sun kalayan katinggal ku ama. Tanda bae ku abdi ditalingakeun mari bade dituturkeun bae ka mana angkatna. Ari kieu mah Jang Pardi angkat ka eyangna bari aya wartosna kitu ti Jang Musa. Abdi teh ngaros kaget ama. Musa waninema torojol pamajikan Pasasmita katelah Ibu Maryam norojol kalawan mairan cumarita. Nya si Musa mah teu salah amana. Da memang nya atuh si Pardi kamari bebeja rek ngalongok akina cenah jeung ninina. Ngaduka teuing nya ngalongok ninina duka ngabohong. Teu aya salahna ku amari yakinkeun ka Mang Darta naha nya henteuna si Pardi ka ditu. Tapi engke di mana si Pardi geus balik, ayeuna mah keun mae heula tong wae ka didatangan. Samalah di mana si Pardi balik tong dicarekan, biasa pura-pura urang teu mangi beja ti Jang Santa. Ke di mana si Pardi geus balik tah ku amana kakara? Ka Mang Darta tanyakeun ngan ulah jeung nafsu barina oge. Ibu Maryam satengah ngawawadian. Nya pasti ku amare didatangan si Ubalekna. Teu uyahanna keur manusia. Sagitu ti mangkukna ku si Musa geus didatangan kalawan diomongan sangkan si Pardi ulah rek ditarima lamun jajangkor ka gogobrogna. Tapi ieu umat da ka dieu deui ceuk si Sanda cenah. Nyaan kana kulit beungeut si Darta abong kana tukang leletak sia. Reketek Pasasmita baheud meuni baketut haseum. Dilak panonanga dilak ka Musa anu keur tungkul. Eta mangkukna si lain ngomong ka hareupeun si Darta teh. Dibuncelikeun mata si Leng si Musa. Pokna bari teluy mureleng. Suna dibuncelikeun pisan mah henteu ama jalaran panon abdi mah. Rada preteut sing bari kumaha tiasa dibubuncelik cing kitu. Tapi kasar ngomong sia ka si Darta.
Kantenan we ka sarma mung teu di sisi awe ku abdi teh mah. Nema ka ilaing de. Sebuting bujeng nema ukur beitu sanggem abdi ge sumuhun-sumuhun mangga sembari tungkul. Kaduna ge meni antel kana dada mah. Usa ngabohong. Murungkut teh manah disentak ku ilaing meureun. Duh, kantenan we murungkut mama saros peusing gitu. Heuh. Kadele. Ku pikir murungkut na Sidarta. Moa beda ti kunyuk jengkolin. Cacakan didatangan kalawan disentak ku sia. Komo lamun datangan ku aing moa teu biji apu temenanta. Tapi da nya kitu dasar manusia kanal kulit beungeut. Neug dreug sakitu ku ilaing didatangan ge keukeuh we dari Mas Sipardi. Keuna ayeuna ku dewek rek didatangan. Hayang nyaho nepi ka mana tah ka Bantanggulan Pemengok Sidarta teh. Wani buka matahari pun dewek. Teu tau rasa janji dempak cungurna ku dewek. Tugering Sipardi geus datang ibu da. Nyawekeun antep ama tong diharu biru, tong diganggu. Pura-pura teu nyaho we manehna tos di Mang Darta. Sok ditu Musa barang gawe deui sakumaha biasa. Ibu Maryam pura-pura menerkeun taplak meja. Harita teh ari pasasmita ngelepus udud siga nu teu mangga teu datang nanu jadi anak. Harita jang Pardi nyamperkeun heula ka Musa nu keur ngedukan runtah di wadahan ku carangka. Mane ku getol ka keduk teh mang. Ujang teh Musa baraja ditu jang. Aduh. Musa nguniang nangtung bari ngeserkeun carangka runtah. Tadi kira wancaneut moyan mang, aih kumaha perkara ditahan abdi teh geus ditepikeun. Jang Pardi nanyakeun nu dikirimkeun ku Musa padahal geus nyaho kirimanana katarima ku Nyi Rukmini. Kadunan we terus dirugikeun mah tuh mari katampinang ge ku Mang Darta. Lajeng dipasihkeun ka Nyi Rukmini atuh kitu deui perkawis doma. Terus diwardoskeun ka Mang Darta supaya saenggeul dicanak kitu. Syukur we geus katarima mah tuh. Jang Pardi ngaleos kalacat unggah ka teras. Kumaha si Aki jeung si Nini calageur Pardi? Ibu Maryam miheulaan nanya sedeng pasasmita tongoi ngelepus udud. Bari hatena mah ngagremet keuheul luar biasa keuheulna. Alhamdulillah Bu katinggalna mah daramang salam bakto sareng Tinini sareng Aki. Waya kumaha si lain diri tuai? Pasasmita kakarananya. Mios di bumi Aki mah kinten haneut moyan ama. Geuning ini diri tu pan ceunat moyan. Ayeuna kakar datang ka dieu. Na terus ka mana heula si lain? Kapan di dia ke Malang bong teh sabar aja ulahin. Meni hampir setengah poe geuning di perjalanan teh. Teu teras ka mana-mana ama mung name tepang sareng si Udi. Terus diajak sinang heula ka Bumina. Tema Jang Pardi teu kapapanjangan. Terus kebat asup ka jero, malah kebat ka kamarna cucu-cucu disalin. Dasar umat pangkawarah pinter kana ngabohong nama. Majarkeun diajak nyimpang heula ka si Udi cenah. Keun rek datangan ayeuna teh si Pemengok Sidarta na ku aing. Tong jeung nafsu atuh amana. Ngomong mah ngomong we jeung Mang Darta. Omongan Mang Dartana. Kajaba lamun manehna kasar kakara urang nyeun tindakan. Di mana itu henteu kasar mah omat ama ulah jeung nafsu. Ibu Maryam ipat-ipatan sabab geus apal kana adat pangadatan nu jadi salaki. Barangasan babaringa getah bawang. Wani kasar ka aing mah dirempakeun tah. Rempakeun carehamna ku aing tuman. Cerut harita pasasmita turun. Nyamperkeun heula Mang Musa. Badegana nu geus mangwe carangka dieusi runtah rek dipiceun ka jarian. Ngaso heula ngaso ngaso. Para mitra sadaya, harita para mitra pasasmita nyarita bari ngacanteng tukangan Musa. Musa, ulah ka mana-mana ilahing euy. Dewek rek ngadatangan heula aki-aki cacingan teh euy. Masyaallah, meuli reueus ama duh. Gusti Maha Agung, Musa ngecageun carangka. Silaing mah komo. Lamun ngadenge gaurna maung moa teu bijil apu deuleun. Cacak dewek ngomong meni siga rek sawan. Eta meureun siling waktu dijurukeun tekung siri gebragnya. Dina nyiru ku indung beurang meureun. Pasasmita siri. Musanis ku kitu wire eta we teu katingal rojona. Bari jeung ka mana amat teh sun. Nah, ya ku bonge ka gebiri lain. Dicaritakeun bieu rek ngadatangan aki-aki cacing teh.
Sebalik nyumpingan Mang Darta tiap mak cu. Lagi datangan bebang oksi Darta. Hayang nyawain aku dewek rek diomongan. Lamun anger wek itu ulah majarkan kumaha di kakakku dewek cari hamna dulu. Amuing-amuing baru didongkrak mak cu. Dia kudu didongkrak di jibrat ke mau temururuk cari hamna itu. Amuing-amuing. Kadek sih mak cu. Kadek kumaha maka jeng kadek-kadek segala. Mangariwang keningis dewek pacunang kubantar si Darta. Si Sasmita kudu pacunang kubantar si Darta mah. Nusa kepel jeng pacuna dulu. Mangas, dewek kerak ini bising kabur hujan. Mangkaning langit tebelah kalir gis menung dulu. Cuma gak juga mungkin. Si barokok si abu seru dulu. Nah naonan amuing-amuing dah. Ini amuing-amuingan. Sini si naon-naon ama amuing dek sih. Sejawe ningal dang dosen ama meni tanang sun. Sangga bisa hawe sanis takwa sun. Sanis oa. Sia badua sia. Marekan takwa kain. Kupatahu takwa badua sia. Masa sita. Takwa bro mitra. Aduh. Ngerekan kupatahu berapa lagi sana. Lah iya mah idongnya. Ngerekan takwa dia bro mitra. Nggak berang keras gitu. Tapi kabungra ayo takwa bro mitra namina kupatahu. Di daerah Kuningan ada namina hucap dengan tahu jeung kecap. Sereng kupat kecap. Di Bandung aya takwa nu ngaina katerahna kupat tahu. Laras kitu takwa teh kupat tahu bara mitra mangga urang teraskeun deui. Ke duit ka mana tuh nya duit tahu. Kuat oas takwa. Aduh nah ati jang Musa, Musa ka bina-bina teuing. Urang teraskeun deui para warga. Pasasmita terus ngalewas lempang na meninga gedi. Tandang jawara dangong jago make calana batik kampret bodas meninya cas. Di solenang sarung polekat make duduku ilaken warna abu-abu. Sedeng bedog nu panjang na sasiku nyelap dina sela-sela beber gede. Kahalangan ku baju kampret. Hari Musa harita sajeroning pasasmita keur ngagedig teh diserangkeun we. Bari gegerendengan sorangan. Si gajal mah kurang saeunan pipikiran anak samalah make jeung saranga serenge sagala. Aduh. Nyaan ari gidigna mah hebat jeung meden kitu. Aduh, aing mah. Hauk nu lumayan rada harus. Panuan buringas ngan teuing burihna yeuh. Heuh ari kahayang cacing atunya geus catu kuis kitu mah eureunan we kana ngalanjur nafsu ngumarah-marah teh. Ulah disaruakeun keur jaman ngora. Hayang ngajago wae tabatur. Aing mah sok sieun dengar cadas we mangkaning nu rek didatangan teh lain jelema model cacing cau atawa keuyeup abu aya bejana Mang Darta teh henteu malarat ku pangabisa lain nu sepi ku pangarti teureuh garut teh atuh geus kawentar ngulik kana bau pangarti bau pangarti lahir bau pangarti batin tong boroning Mang Darta cacak anak lagi heueuh nyiruk mini bejana mah pinter kana ulin bela dirina. Atuh dina kawanina lumayan, boro-boro kapantar awewe deui, atuh kalalaki ge wani. Komo bapana moal leuwih ti anakna meureun. Untung harita basa aing dititah ngadatangan kunu jadi dunungan. Teu sacara kasar. Lalamun ngagugu kana panitahna mah tangtu we meureun. Aing teh aduh hareupan jeung Mang Darta. Kudu we ti popolotot mah deuh. Kawasna aing nampagitikan sakali ge kusak di Mang Darta. Memang adik katinggalina mah syariatna Mang Darta teh geus nyedek ka aki-aki bari warugana leutik tapi sanunya ho jero-jeroan mamasagi sedengkeun aya jero-jeroan jalma pan aya paribasa heueuh cenah eta laut jero bisa diteuleuman tapi hate jalma sok sanajan eteu bisa kakobet cen kitu tadi dieu prawargi ari janten anu jalmi teh kedah asyak sasar kedah diuji heula bari kedah teguh kana pamadegan sorangan. Kada asyak sasar teh diuji heula. Mending kolot ge sok nyebutkeun kade cenah barudak. Pokona mah kudu dibeuweung diutahkeun kitu. Jadi kudu asyak-asyaknya ngejo cenah. Kade tutung tamagana, lamun dipesek mah kudu asyak-asyaknya nempo bising ka duung akhirna tah kitu. Dibeuweung diudahkeun teh ya mun maksudna mah. Kada diuji heula, leuh. Heueuh. Contohna we sim kuring pun Musa. Alias si amuing dia umi ngagugu dia mah kena panita dulungan wadui kawasna balik dia kawas sirah penyut we merin aduh sandina we segede nog suang merin ngajenol lain ari aing hayang ngabandungan kumaha ketak nau jadi dulungan lamun cek patelak jeung Mang Darta
Nah bener, kita nu jadi dunungan teh bisa ngaragragkeun Mang Darta. Heudah eta we ku kubukna mani harusna keur bieu ge mane kenyebutkeun rek ngarakrak cariha Mang Darta sagala cenah kitu. Lamun aya bejana nu jadi dunungan Namru, ku Mang Darta aing rek pakaulan nya. Pakaulan ge aing rek jibrut we ngurulingan imah. Nyan sok asa sabar we aduh si Amuing. Lamun aya manusia nu buraong teh bener we si Amuing mah pagawean ama Sasmita kalawan diparaban heuh pagaweana. Dibere gaji, dibere pamonokan. Tapi ari si Amuing guru beunang di jedah ke cilakeun. Ayeuh. Jeung kana pidorakeun mah nanti dulu hou bari nage. Si Amuing nurutkan sirinyul make jeung hou-houan sagala. Kitu para mitra gegerendengan Mang Musa. Regenyeng Mang Wulde carangka nu dieusi kuruntah tuluy dipiceun kajarian sabab pasasmita dununganana geus jauh. Ngaso heula ngaso ngaso. Para mitra kaum dangu, urang susul ku catur, urang udag ku carita. Perkara pasasmita harita nurek ngadatangan Mang Darta geus rek tepi. Ngan harita kira-kira sapa yang kualandai enu nyerangkeun ku saurang budak parawan tayalian Nyirukmini. Manehna tas barang beli ti warung jorelat Nyirukmini ngacorelat kasisihanapeun tangkal Awitamiang ngawaskeun pasasmita. Awitamiang kang manaon ya para mitra? Awi alit Tamiang sok dia ngasumpit beulang gede. Tamiang awi alit. Rek mana pasasmita teh cenahnya maninga gede gitu bangun anu dinas? Mah rek ngadatangan abah mah kitu kalawan rek ngajorag dumeh anakna boga harepan ka aing. Awas we lamun sig nya pasasmita ngadatangan kateungeunah heung ngadatangkeun kateungeunah kana jadi bapa aing. Paduli teuing manehna lalaki, paduli teuing geus kolot rek dibiwirang ku aing mah. Ku aing rek dipegat dilebak kalawan rek didedengekeun omonganna. Tudah nya mengkol geus moal salah dewe. Pasti rek ngadatangan abah. Nyiruk mini ngagerentas jeroin dadana, jeleng luncat kalebak terus ngadereg-deg lumpat. Sanggeus deket ka imah para mitra sadaya. Harita teh, corelat Nyiruk mini, ngacorelat kapipirin imah, cag balanjaan dituna dina lisung. Tului nyokot tamang anu nyampai harita, dina panyaweran kanang domba leos Nyiruk mini ngaleos deui. Ngan teu jauh ti imahna. Tesaku mahalila pasasmita geus tepi kaburuan imah Mang Darta. Nu kabeneran harita nyampak aya keur ngadaweung ditepas. Bari awak dibubuligir, ukur make calana sontog para wargi sadaya. Atuh puguh we, paragi macu, kero pasasmita ngakegero Mang Darta. Bari ngacega diburuan caritaan karihal naker. Darta, apa kene silaing kadewek, ha? Pokna. Eueuh tata kasopanan sedeng Mang Darta anggur mencerong. Bari siga nu seuri kapi asem. Atuh pasasmita nyarita deui. Kunaon sia ditanya anggur mencerong Darta? Apa keneh ka dewek, ha? Kumo we, apa lama baraya? Mang Darta siga nu tenang naker. Saha abal teh? Silehor? Temal Mang Darta nyebut silehor. Dumeh baheulana pasasmita keur sangsara sok luar lehor di imah batur. Puguh pasasmita muncereng. Pedusia. Cucungahna keur ka dewek nyebut si lehor sagala deuleu. Meni eueuh tata kasopanan sia belegug. Nah, sia belegug beakeun ku sorangan badul. Keur siga congcorang murus teh. Oh, jadi anika teh hayang disopanan. Hayang dihargaan sasmita. Yo sasmita. Sameme hayang dihargaan ku diri batur. Hayang diajenan ku diri batur. Temongkeun heula harga diri anika. Temongkeun atuh bema karama anika ka batur ari hayang diajenan mah. Ulah jeung haok polotot kitu anika teh. Untung disinghareupan ku kaula. Coba lamun disinghareupan kunulian geus moal henteu anika disama jelema OTM alias otak miring alias teu hidem. Eta si Juri ngarekan OTM ka dewek.
Teuyahana kersia. Keur jiga congcorang ngurus si Bopeking. Si Butam polong turun si Adarda. Pas Sasmita bener-bener nafsu. Inya nu mata keur datang panyakit puguh kaula teh Sasmita. Mang Darta tetep ngajanteng di tepas. Kumaha? Kade pangdenge keur datang panyakit? Inya. Teh moal Mang Darta pono. Datang panyakit naon sia teh? Atuh pira panyakitna mah panyakit hoream dulut. Aya perlu meuleun anjing ka teh Sasmita? Heeh. Pangna dewek datang ka dieu. Lain sosoroh mental bokeun deuleuh. Lain lantung tamuh laku, lain lentang tanpa seja. Pangna dewek datang ka dieu, lain ka kirin, lain ka irin ka bawah cikii deuleuh. Jadi aya maksud. Syukur atuh. Hari lain rek sosoroh mentahakan ngan da kaula mah teu rido merehakan engka nikah bari na oge. Pinter nemal aina si lain si Adarda. Teu sangka gede sungut si lain geuleuh. Pas Sasmita meninggal hampas bari seuri. Berkah tiba heula ge sungut kula mah sakieu Sasmita. Beda deui jeung manusia nu burahong, manusia nu eueuh bae makarama samodel anika. Badis we sungut buaya keur ngalaleur. Eta si bau cocodot. Kalah ngocoblak teu burung sia. Hah? Teu burung mah si lain si Adarda. Ih, sana pun ti burung kaula mah Sasmita. Lamun anika majing jadi jalma burung. Malah aya emohna dina burung sadarajat jeung nu disebutnya eta OTM teh alias otak miring. Teh mal Mang Darta siga nu ngahaja sangkan pas Sasmita timbul nafsu. Korowok pas Sasmita nyentak panon meni teu sirikna bijil kabeh burial buncoy. Ngaso heula para mitra sadaya ngaso, ngaso. Para mitra sadaya, kumaha atuh nafsuna pas Sasmita harita? Harita pas Sasmita nyarita. Setan sia, ya Darta. Dewe ka dieu lain lantung tamuh laku, lain lunta tanpa seja. Tapi rek aya nu baris dicaritakeun ka sia, ngerti? Tika jauhan ge ku kaula mah geus kajudi Sasmita. Anika datangna ka dieu, lintang rek ngadatangkeun pidora kaeun. Lintang rek ngadatangkeun ka gorengan, rek ngadatangkeun bibit rurujit biang kaonaran. Cing atuh mita geus waktuna antara anika jeung kaula nyaliksik diri pribadi, nyasar kaayaan waruga. Anika geus kolot, kaula geus kolot, malah geus nyedek ka aki-aki. Payusna keur malah geus meujeuhna anika jeung kaula teh babalik pikir. Geus meujeuhna miceun adat nu baheula nyaeta adat nu teu baleg. Kari-kari ngadatangkeun anu hadena. Muaya tungtungna hirup manusia saneng-neng ngalajur nafsu umar amarah bae nganteur kana kahayang pangajak setan. Cantang tu sabara poe deui antara anika jeung kaula ku melenang di alam dunya. Nu tangtu baris mulang ka alam barja. Sugan lieur sia mah Darta. Make los-los nyaritakeun barja sagala si barja mah baheula geus koin sia. Alias geus madot deuleuh. Make diomong-omong si barja mah. Pas Sasmita malah nyengseurikeun. Nu dimaksud ku kaula mah lain si barjah urut babarturan sia. Tapi si ieu mah alam barjah alias alam kubur. Pibalikeun manusia nu salalawasna. Jadinya manusia baris ningareupan dua jalan antara naraka jeung sawarga. Naraka keur manusia nu nyimpang tina dasar agama, keur manusia nu hirupna saraka, keur manusia nu ngalampahkeun kana itikad goreng. Ari nu kasebut sawarga nyaeta keur manusia nu iman, nu getol ibadah, nu bisa ngalaksanakeun parentah Allah, nu bisa nyingkah anu dilarang atawa dicegah ku Allah. Teu sangka euy becus ngadalil si lain si Adarda. Make nyaho naraka jeung sawarga sagala. Nairaha ilaing ngeuleu naraka jeung sawarga. Aya naon di naraka jeung sawarga teh? Ilai giraha euy, make nganyang ka sawarga jeung ka naraka.
Muntah ngomong si canyaho masih Darta. Bolon otot leho kene geus becusin ngomong ke naraka jeung sawarga. Pikirkan masih hirup di dunia jeung kasenangan. Kade pake warag barang hakan. Tibrahes buncir leit loba duit. Ieu mah kumaha tibaheula. Namun ngomong ngalegot kana urusan alam kubur. Ka alam barja. Kulibak kadinya deui, kulibak kadinya deui. Hanya akal we. Oh, waktu dah keburu beak deuleuh sia. Mun can diwak waktuna, tuluykeun ngomong jeung sia deuleuh. Para mitra. Aduh, teraskeun enjing para mitra ye. Ngobrolna antawis Pasasmita jeung Mang Darta. Dwi ka dieu heula carios nyambung judulna nyaeta Rukmini Nagipati. Mang Jaya sapara kanca ngaturkeun nuhun, mangga wilujeng kantun bae ka sadayana. Permios.